Wali Kota Bandung Odet M. Daniel mendalkeun surat edaran pikeun nyinglar sumberna virus corona di Kota Bandung. Lian tingereunkeun kegiatan diajar di sakola jero 2 minggu, eta Wali Kota Bandung teh nutup saheulaanan mangpirang tempat publik, kawas taman kota sarta ngabolaykeun sababaraha kegiatan anu bakal digegekan ku balarea. Kota Bandung mangrupa salah saeji kota di Jawa Barat anu dipapaisan ku sumebarna virus corona. Patalin jeung eta, Wali Kota Bandung Odet M. Daniel medalkeun surat edaran minangka tarekah keur nyinglar virus corona atau COVID-19. Sababaraha hal anu dicindekeun teh diantarana lianti ngeureunkeun kegiatan diajar di sakola jero 2 minggu, timimiti hambalan PAUD, TK, SD, SMP, LKP, LPK, turta PKBM, nutup saheulaan tempat publik milik pemerintah kota kawas Taman Alun-Alun jeung Taman Kota Sejena, Bandung Planning Gallery, sarana olahraga, sarta museum jero 2 minggu nu bakal datang. Dianti kitu Wali Kota Bandung ge medalkeun instruksi karengrenganana sangkan ngabolaykeun sawatara kegiatan, boh anu dikokolakeun ku pamarentah boh ku pihak Sejena anu ngaubkeun balarea. Kemarin saya sudah mengeluarkan sebuah edaran ya, di mana edaran itu terkait dengan masalah COVID-19 ya. Saya menghimbau pada warga Kota Bandung, pertama ya, mari kita berdoa kepada Allah Taala, dan juga mari kita masing-masing warga Kota Bandung secara individu untuk senantiasa bersikap hidup bersih dan sehat ya, cuci tangan jangan lupa ya, kemudian juga usahakan ya tidak banyak bersentuhan saya kira ya dengan sesama kita, tapi bukan berarti kita mengurangi rasa kita silaturahim kita ya, tapi ini adalah untuk menjaga saya kira ya, juga kepada anak-anak didik ya, saya menghimbau ya, saya menginstruksikan agar sekolah itu belajar pindah di rumah saya kira ya, dengan metode belajar jauh saya kira ya. Samalah Odet G meredih sakumna wisatawan sangkan ngabolaikeun ketak ngadeg-deg ka Kota Bandung keur saheulaan. Najan kitu Odet nyindekeun pangladen publik di Kota Bandung bakal tetap dipaju ka wasasari. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.